Teman-teman, ayo sini kumpul, filmnya udah mau mulai. Ayo kumpul. Tunjukkeun heula marana gadis. Siapa? Selamat menyaksikan. Biasana ieu teh sok aya hayam meuting. Loba teh hayam mas. Kita yang ngomaikeun baju teh. Alhamdulillah nyeusihan geus anggeus ah. Ulah lila eta si Lela si Jamilah dipetakeun meuli uyah teh. Aduh geula sugan. Dah, ya baju kalunturan ah. Baju si Lela, ampun. Ngadat nya kalunturan saya ah. Ih. Iya apanya baju aing luntur. Ih alah ah. Kudu dikucekeun deui ah. Ulah lila sih eta budak. Ih. Terus mana? Mana Mi? Mana Uya? Goreng siang malah maroli jajanan gadan. Ih, Mana Mi? Can sarapannya. Hona hona. Atuh mereka goreng sama mana Uya na awa mun wajane buat sadaraan. Kopi. Segala beli kopi emang ngopi. Ih, teh hidang. Ayo kita gantung diri. Kadingan kadingan ah. Tanya ya, bajunya kalunturan ilikan. Tuh. Di baju emis sugan ya. Ini Lela, genisnya Jamila. Kayak nama ngadat banget. Mana Mi? Tadi meuli. Jeung Atuh Jamila. duit di goceng-goceng nasib ah diparake jajan. Ih, Udah ke warungnya. Heeh. Midek nyayur asem ke berang ah. Atuh teu make uyah mah kumaha ih. Teu meunang pataka gua taridang. Meuli deui. Duit tadi. Ih, iya jeung teh mayar tukang geblok. Urang ge liwat nang 2000. Itu coba. Ih, 5.000. Haridang bener. Utang ongkos. Eta ibu dinaon kan kieu. Ih. Ih, rek kamarana sia? Malah mararantog. Lain bantuan nyusuh ieu. Haridang parawan teh. Pun kalau pagi-pagi teh meni kurariweuh. Orang-orang mah pagi-pagi teh pada sarapan, ini mah Ibu Haji mah pagi-pagi teh malah itu malah sasapu, aracanan beres. Di mana tuh? Kayaknya Ibu Haji teh harus punya pembantu kayaknya. Kalau punya pembantu mah meureun pekerjaan Ibu Haji teh bisa enteng. Ada yang nyuciin, ada yang masakin. Oh, miara pembantu mah meureun ntar teh harus dibayar tiap bulan ya. Kalau dikasih 200 mau enggak gitu ya? Karena Ibu Haji mah kan pelit, serba pelit, serba zaman sekarang mah serba mahal. Kalau pembantu mah 200 aja ge cukupnya. Ada yang mau enggak ya? Ada meureun ah. Aduh, aing mah ah, boga embe teh ngasaeutikan wae. Ka mana atuh gua ini ah? Kadang-kadang dijual, kadang-kadang dijual. Budak tenang aya-aya wae sagala nabrak batur, kudu ngagantian aing ngajual embe. Ngajual entog, beak embe aing tinggal dua ah. Kudu kadang di lebaran pasti ge marahal. Ih, kamari malah dijual butuh gara-gara nabrak batur ngagantian. Baladur banget tuh boga incu teh ah. Mau motoran, mau motoran. Mah ari kieu ah rugi aing. Bulan tuh sia gara anakan cina loba ah 17 kali ngajuru ah. Anakan sia cina loba. Aing bongkar naik haji ah. Masya Allah. Jangan disiram-siram. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi apa? Keur naon? Biasa, Cek. Keur nyiram-nyiram kembang. Tumben. Biasa, ibu-ibu udah beres, Bu Haji mah. Kita mau ngerumpi. Eh, Jum, katanya denger-dengar di kampung kita ada jablay. Jablay dari mana sih? Heeh, Cek. Jablay, anu dua teh, Masya Allah, meresahkan banget. Emang itu pada tinggal di mana emang jablay-jablay itu? Ya jablay-jablay mah, dia mah di mana wae, Cek, yang salaki batur. Emang dia tidak ngontrak? Tidak ngontrak di daerah-daerah kita. Emang Ece ar, emang Ece setuju lamun jablay ngontrak-ngontrak. Tidak mau Mending, atuh. Cek, berisik. Kalau Ibu Haji mah tidak mau. Masa kampung kita ada jablaynya? Ibu Haji mah tidak mau lah. Sarua atuh, Cek, kagandengan, baju pakaiannya seksi, Masya Allah. Aurat. Oh, dia mah masa membuka-buka aurat. Masa kita mah ditutup-tutupin, dia mah masa pakai aurat pendek-pendek segini ya. Aku mah tidak suka ngelihatnya Ibu Haji mah. Terus kudu kumaha urang? Usir we apa, Cek? Meresahkan. Masya Allah. Apakah kita rembukan aja dengan ibu-ibu pengajian biar kita usir aja jablay-jablay yang ada di kampung kita ini? Heeh, Cek, setuju. Heeh, daripada ngaresahkeun, mending urang rembukan jeung ibu-ibu pengajian, urang usir eta jablay. Iya ya. Tapi ibu-ibunya belum pada datang. Kapan kita atuh ngerembukinnya? Nungguan wae, Cek, sugan ke datang. Itu airnya menikah karena Ibu Haji ini. Maaf, Cek. Masya Allah. Astagfirullah, tak Ibu Unjum. Itu ibu-ibu udah menit cantik kayak gini, masa disiram-siram pakai air apa Masya itu? Allah. Ih, Maaf, Cek. nggak mau Ibu Haji mah. Ih, Enak. Tadi kok arisan makannya cuma gitu doang sih, nah? Ih, gua mah sebel dah kalau arisan kayak gitu. Kumaha, Cek? Atuh kan eta mah kumaha nu narikna meureun. Ya iya atuh, masa arisan makannya ikan tawes. Ih, nggak banget itu. Ih, urang serep, Cek, ah. Ki urang eta mau ke kacamata teh, Emang kacamata lu kemana, nah? Ya Allah, Tinggalan, Cek. Pecak lu jadi kelihatan atuh. Urang meni era, Cek, ah. Ih, ayak wae maneh mah. Sapta, nah, kadarieu. Habis di marana itu, pagi-pagi mending geus gareudis itu. Kadieu, kadieu. Oh, Cek. Ih, hayu, Cek, ah, ka ditu yuk. Hayu. Yuk, Cek, kenaraon Bu Haji? Mun di Kutarumben, geus gareulis. Masya Allah. Arisan. Arisan. Oh, Cek. Masa iya ikannya pepetek sama tawes? Iya, Masya Allah. Pelit. Oh. Ya Jum, amit-amit gua mah pelit banget. Eh, Jum panas nih ngomong-ngomong Jum. Gak masuk atuh yuk, masuk. Masya Allah. Poho, hayu ka jero heula. Yuk, yuk. Mampura nya, Ceu. Can disapuan. Can kaboro. Ini meni kalalotor, Ceu. Ih, Ceu Enju mah Tuh. meni ini teh meni tidak dipel-pel acan atuh. Ini kujarorok jadi parawan teh. Lumayan ya. Iya, Dapat banyak malam ini. Dapat 2 juta hari ini. Eh, ibu-ibu, katanya di daerah kita ada jablay. Emang bener apa? Iya, Bu Haji. Tahu nggak? Kemarin kan kita mau sempet itu laporan ke Pak RW, ke Pak RT, mengusir mereka. Ih, bener-bener udah mau bulan puasa, ada jablay di lembur kita. Ih, gimana ini? Heueuh, Bu Haji. Nah, jeung sangapna kan geus ka ditu nyaksian sorangan ka tempatna. Ih, meuni mesra aya lalaki segala, Bu Haji. Eta mah bener, Bu Haji, kudu urang laporkeun, tapi kamari urang can sepetnya sapna. Iya, Bu Haji. Ih, bener-bener, Bu Haji. Saya udah gatal tangan banget pengen jambak mereka, pengen ngeludahin mereka. Kemarin saya ngintip sama si Enah. Astagfirullah, Bu Haji. Ih, dipeluk-peluk cowok, Bu Haji. Nauzubillah min jalik. Idih, hayu atuh kalau kayak gitu mah kita itu aja, kita usir aja dari kampung kita. Masa di kampung kita mah ini ada jablay kayak gitu? Mana mau bulan Ramadan? Hayu kita usir, kita laporin ke Pak RT biar kita di biar apa namanya? Pokoknya besok atau kapan atau lusa, pokoknya jangan lama-lama ya, Bu Haji. Ayo ah, bener-bener ih. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, bener ibu-ibu. Hayu urang gerakeun, urang usir. Lamun teu kitu, kesalaki urang. Heueuh, sieun, sieun ku jablay-jablay. Hayu urang gerakan, urang laporan ka RW RT, bener hayu. Urang babarengan. Heueuh, Ceu, Ceu, hayu ah. Soalna salaki urangna sok salingkuh. Urang sieun ah, sieun salaki urang nyeleweng. Hayu ah, buru ah. Hayu. Bu Haji, Jum, kita mah nggak lama ya mau pulang, belum nyuci. Yuna, pulang ah. Heueuh, hayu Ceu ah. Urang kan sampai peren. Urang ti heula nya, Bu Haji, Ceu. Ke ngalabrak isukan wae heueuh. Hayu. Ayo atuh nah. Yuk, Jum, pulang dulu ya. Ntar ke pengajian, pengajian Jumat datang. Kemarin nggak datang. Yuk, Bu Haji. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu Haji mah sudah tidak sabar. Hayu atuh Enjum, kita berdua aja dulu. Kita lihat dulu. Siapa tahu mereka ada di kontrakannya. Kita labrak aja berdua. Ayo. Sabar atuh, Bu Haji. Isukan wae bareng jeung ibu-ibu nu lain, ibu pengajian, apa rame. Kalamun rame mah dioncog, resep kan ngocok jablay. Heeh. Isukan we, Bu Haji, ayeuna masih sibuk keneh, heeh. Ah, pokoknya Ibu Haji mah sudah tidak sabar lagi. Sekarang aja kita berdua, kita lihat aja dulu, yuk. Pokoknya kita mah pengen tahu, Ibu Haji mah. Hayu ah, Jum, hayu. Hayu, Jum. Hayu. Bu Haji hampura. Cesapnya pada kemana ini? Kok rumahnya pada sepi? Lagi di dalam apa kali? Assalamualaikum. Sapna. Sapna. Assalamualaikum, Sapna. Assalamualaikum. Orangnya tidak ada. Kemana atuh? Masa kita mau main teh? Orangnya tidak ada. Jero meureun, Ceu. Masa jam segini teh di dalam wae? Masa ngerem wae? Assalamualaikum. Sapna. Itu siapa sih? Pakaiannya pada kayak gitu, Bang. Banyak. Oh, kayaknya itu jablay-jablay teh, kayaknya. Astagfirullahaladzim. Itu yang dibilangin Sapna sama si Ena ya. Hah? Apa lu bilang? Jablay. Muka lu tuh kena jablay. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Tempokeun kalakuanna, Bu Haji. Emang kalau pakaian kayak gitu mah emang jablay. Pakaian aja kayak gitu, pakai roknya pendek, apa itu maksudnya? Hah? Jablay? Emang kita jablay? Terus lu mau apa? Ngapain? Kupingkeun ku maraneh nya. Heeh, maraneh teh ngarasahkeun warga ieu. Oh, di dieu mah anu kasarar itu mah pakaian saparorotong eta bulu katempoan. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Sadar, sadar, sadar. Nya Bu Haji. Iya, di kampung sini mah, kampung kaum, kita mah harus tertutup jadi perempuan mah. Itu apaan perempuan kayak gitu pakaiannya? Kayak apa itu? Iya emang, kepala ibu-ibu ditutupin, tapi hatinya itu nggak ditutupin. Cumil sama kita. Ya, mending buka tuh kerudung. Buat apa pakai kerudung kalau hatinya kebuka kayak gini? Dasar ibu-ibu jelek. Gue bangga jadi jablay. Gue cari duit sendiri. Emangnya Anda pengajian begini minta duit, minta sumbangan? Dasar ibu-ibu nggak jelas. Astagfirullahaladzim. Maneh wawanian nya ka urang, hah? Nyabak-nyabak urang. Astagfirullahaladzim. Dasar jablay-jablay teu tahu diri. Kudu dibasmi ieu mah Bu Haji, kudu diduruk. Iya. Di kampung ieu. Iya. Heh, kalau jadi perempuan mah harus ditutup, jangan dibuka aurat-aurat kayak gitu. Apa maksudnya? Hih, kita suka Ibu Haji mah. Apaan itu? Bujal dilihat-liatin. Heh, lamun maraneh teu marang ka di dieu, di daruruk keluarga ieu. Mangka tadi itu nam. Ulah di dieu ngajablayna, di dieu mah tempat muslim, tempat alim, anu berkerudung. Kos kitu di dieu. Di sini mah tidak ada boleh yang kayak gini. Apa kayak gitu? Di sini mah orang-orangnya muslimah, nggak kayak gitu. Ih. Dasar calon pinarakaeun. Hah? Takut, takut. Dengar ya. Gue jadi jablay buat makan, buat kasih ke orang tua. Emang salah, emang salah. Dasar, buka aja ini, buka. Heh, jangan kayak gitu. Ini teh mahkota perempuan. Apa itu kayak gitu? Kalau cari rezeki mah bukannya kayak gitu. Kalau cari rezeki mah yang halal, yang itu mah cari rezeki Hei, mah Bu. Jual diri. Emang kita Hei, minta uang sama kalian? Hah? Enggak kan? Hei, itu namanya kampung kayak gitu. Nggak boleh kayak gitu. Pegang, pegang. Kita kan nyari duitnya di luar, nggak di sini. Neraka kampung ini namanya itu meresahkan. Neraka, dosa. Calon neraka. Itu calon neraka, bukan calon surga. Ini namanya Diam mulutmu. Hei, mendingan saya lah daripada Hei, gini ya. Dengekeun, dengekeun, dengekeun. Hei, Bu, siapa ya yang ngusir duluan? Ibu yang ngusir, saya nggak ngusir. Hei, jangan calon neraka. Jangan sini kalau berani. Hei, Bu, Ibu jangan sok suci ya. Saya yang ngusir Ibu. Sini, kalau berani. Hah? Sini. Makan itu, hah? Ini mah tempat sia ieu, tempat sia ieu. Tempat sia ieu, jadi mah, ha? Heh, mangkat, mangkat. Heh, tinggal pinarakaeun. Jablay teu tahu diri. Hah? Hah? Dasar jablay. Jablay, jablay goreng. Jablay, jablay ke monyet. Jangan, jangan, makan, makan, makan itu makan. Makan, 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 makan. Hei, si ada wawanian di kampung gini. Tidak boleh kayak gitu di kampung ini mah, harus ada orang-orangnya berkualitas. Apa itu kayak gitu jablay, dasar jablay. Dengekeun tah, jablay, jablay mah jablay, ulah di dia ngarusak kampung wae sia, hah? Dasar. Dasar. Perempuan galak rato.